Mitra Anumun, Wilujeng Tepang Dangu Serang Aksara Matu Dongeng Enteng Pang Beberahman Mang Jaya Sapara Kanca Baden Raskin Hanca Dongeng Nuka Tunda Carios Nyambung Judulna Beranak Dalam Kubur Ye Dongeng Karangan Bapak Tatang KS Ayeuna Nincap Bagian ke-15 Sumangga para mitra wilujeng ngadangukeun ieu acara etang-etang hiburan pangbeberahmana. Sakumaha nu kauninga para wargi? Harita Cep Jamil sareng Sunarti. Pagetreng alatan kapenak Nyi Sunarti keur dibobonceng ku lalaki sejen. Cep Jamil nyarita asabuti kaliasan bari ngorejat nangtung. Gilak malik nonggongan budina bakat uthasung pertanda ngarasa cua kanu jadi pamajikan. Kuniang Nyi Sunarti nangtung tului alak ilik kana baju nukur dipake. Geus kitu porosot di udaran kalawan ditabrukeun dina luhur teangel. Anuku ayeuna Nyi Sunarti ukur make kutang jeung rok rangkep panu ipis ngalangkang. Terus bibirna geger yeman sigan nukur babacaan. Jengkang ngalengkah ngadeukeutan Cep Jamil nukur nongongan kene. Hok Nyi Sunarti ngagro lirih bari nangkep awak Cep Jamil titukang. Sedang beungeutna diantawakeun kana tonggo. Kang Sep? Pokna sedang Cep Jamil buru-buru nemalan. Malah tengah reret-reret acana pugukir ama. Kang Sep? Omik itu mah Kang Sep teh menitah ayah pisan tini mangananya karena kalepatan abdi teh. Sedang abdi tos ngarumawaskin lepat kalayan tos nyungunkin dihapunten. Nah Kang Sep mah kadung magatkin tali kaasih sang abdi. Nah teh emut karena kausaran kasauran Kang Sep. Saur Kang Asep sanos tepi ka lebur kiamat oge moal mirak abdi, moal badela aska cinta, moal bosen mikasono. Nah Kang Asep teu ngaraos puas kana kasuka ti abdi kitu. Ditungtung rambut duit katung ieu. Hinung suku abdi parantos nyerenkeun segar rupi Kang Kang Asep. Pamileres-leres Kang Asep parantos tega mamirak ka abdi. Mangga teh teuing tong bujang saseret mirak sanos dada abdi bade dibeulah oge. Abdi mah rido lillahi ta'ala. Sok engal dada abdi geura beulah kan? Pokna deui bari gilak malikeun awak Cep Jamil. Sanggeus malik terus Nyi Sunarti unur-unuran golepak ngedeng. Disusur ku bibirna geuleung. Nyaan ditilik kana kitu nama Nyi Sunarti bisa ngarayuna nu jadi salaki. Tapi ka Cep Jamil anu tadi geus gili gerek nyerahkeun teh ngadak-ngadak leungit kana tujuanana. Kitu timbul jadi mata simeuteu nutup awak Nyi Sunarti nu sakitu mulusna. Taksiran batin Cep Jamil jadi katarik deui birahi. Kuniang Nyi Sunarti cengkat tuluy nyenyang leungeun Cep Jamil. Akhirna mah goloyoh Cep Jamil ngedeng nepi ka jep cempling. Lir kaangkat tincak saurang ge geus teu katekadenge batuk-batukna acan. Si horeng Cep Jamil jeung Nyi Sunarti terus sarare nepi ka teu dahar-dahar acan. Sedang waktu harita geus nincak ka wanci magrib. Si horeng si mana horeng Nyi Sunarti teu sabongbrong bisa meruhkeun jadi salaki. Isukna kira-kira wanci setengah salapan Nyi Sunarti kakara kacai bebersih. Budina meni marah mai sebab pamakena terap kan jadi salaki. Atuh kitu deui Ibu Hajah Maemunah tara-tara tisasari. Ku ayuna jadi someah padahal kitu sote Ibu Hajah Maemunah sanes katerap ku pamake ti Nyi Sunarti. Ngan ngahajak dipalar Nyi Sunarti teu init-initan sabab inget kana janji. Cep Dani salakina Nyi Sunarti nuti heula rek datang kadinya. Pukul setengah 10 harita Cep Jamil gesagen make pakaian bersih. Maksudna rek ulin ka babaturanana di Kadumora. Samalah ngajakan Nyi Sunarti atuh puguh we keur Nyi Sunarti. Meni giat naker diajak ulin teh samalah mah rek terus. Ngarayu nu jadi salaki nu dipaler gancang ngesian imah nu anyar jeung nyerenkeun susuratan imah kamanehanana. Kang, iraha tu bade ngalebetan bumi teh, piraha ku tos kagungan bumi ku anjeun bade diantep kosong wae. Aduh ngaraos lebar we mah kaning bumi sakitu saena, Kang. Pami Akang alim sareng dikantun-kantunkeun mah ku abdi. Mun ku keuneuh ku abdi lah enggal dialihan urang lebetan an bumi nu enggal teh. Cek Nyi Sunarti ngekehan ngajak bina. Oh jadi kuayana narti minang init-init tante dungi can ngisian imah anyar. Cep Jamil netep Nyi Sunarti mukir diwedak bari ngenteng kana kaca toalet. Mun kitu Kang kuayana abdi sering mimios tante sanes tos laas kasuka Kang-kang tante hoyong engal ngali abdi makang. Namun geus pindah ti dieu moal init-init tante gitu.
Sumpah Kang, piraku abdi balik tegang ngantunkeun ka Akang. Malia mah bade ngaraos lalugina, ngaraos tenang emutan teh kalayan. Jongjon abdi mangabulaan Akang teh. Jongjon ngawulaan tuangeunana, jongjon ngawulaan mangsana wengi. Aduh masa saat saestuna ngantir kana kepala sareng ka suka Akang teh. Teh mah Nyi Sunarti ngarayuna beuki dijieun-jieun. Nyari geus kitu mah insyaallah urang pindah ti dieu ngan Akang rek nanganyakeun heula ka ama waktu pikeun pindah ngara aya dina kasalametan. Ya kantenan we kedah naroskeun heula mah ka sepuh Kang. Sajabina ti kitu supados aya dina kasalametan, oge supados ningang di heuneun dan teh di haneung. Nyi Sunarti ngagerenyu koroyong Cep Jamil kaluar ti kamar. Nyampak dina meja di patengahan cai kopi geus nangalang ngebul keneh. Meunang nyician bi asmi lanjang. Telila torojol Ibu Hajah Maimunah kaluar ti kamarna. Geuning isuk keneh geus sagad Asep, rek ka mana kitu? Ibu Hajah Maimunah naros. Bade kararencangan Ibu di kadungora, wilayah itu kamari teu cios ka dituna jalaran aya pamangan, Bu. Jeung saha ka dituna? Sang Ieu Sunarti jalaran anjeunna paling nyiring, Bu. Tema Cep Jamil. Ari nyarita kitu ari torojol Nyi Sunarti kaluar ti kamar tas ngaluis malah make pakaian anyar. Nu dipikaresep ku manehna rok pungsat. Pok Nyi Sunarti mairan. Mun Bu bade sareng abdi bae supados terang, Bu. Pokna bari dek diuk para mitra sadaya. Nyaeta ngareneng jeung Cep Jamil. Teu nanaon rek arulin mah ngan ulah waka init ayeuna lantaran rek aya nu meuli muning. Kamari janji rek poe ieu ka dieuna kira pukul 10 atawa telatna setengah 11. Ongkohan ngarah kasaksian we kunu jadi anak jeung ku minantu dina waktuna ibu narima duit. Bari sakalian ku Asep pangnyetorkeun ka bank asupkeun ya kana tabanas. Sabab disimpen di dieu mah hariwang maklum lain duit saeutik-saeutik. 600.000 teteh. 600.000 teh hiji ibu. Tanya Nyi Sunarti bari neuteu. Nya hiji. Waler ibu Maimunah. Teriuk-riuk anung-anung kacua kami nantu. Aduh, mending pangaosan ya ibu. Kuma pamih dibagi dua artosna sang abdi. Nyi Sunarti ngabanyolan beri nyicepan ka Cep Jamil. Nyape kuai, ayah-ayah keperluan mah pake. Ngan dimana ibu ayah keperluan kudu digantian. Waler ibu Maimunah. So kadinya ngaharan ngangetan hula beteng ngasep. Ku ibu rek di papagonon teh. Kaya ibu rek papagon hula kasih asmi. Saurna bari cerlas angkat kapengker. Kang tamu teh sapali atuh artos kanggo mun ladang ical muning teh. Teras galeuhkeun kana perhiasan, moal abdi nganggo kang kalung sagede kieu, Kang. Nyi Sunarti geus mimiti merdih perhiasan. Ya teu nanaon ku Akang urang hinjeung saware. Asa narti sing turut wae ka ibu. Tema Cep Jamil bari regot nguyup cai kopi haneut keneh. Pira kudu ya tukang abdi teu tumut ka ibu, komo kieu abdi tos teu gaduh ibu Rama panginten geugentos ibu Rama teh sepuh Akang. Cep Nyi Sunarti kawas nuheu. Rek nurut kanu jadi mitoha padahal hatena mah keun siah rek ngagerejut bandana. Keur kitu torojo bi asmi norojo ti patengahan. Aden, itu sangu sareng goreng parantos eumun. Sangu goreng ketang parantos disaegikeun ku bibi. Sok engal atuh geura taruang. Sereng neneng bae angkat ka mana ieu? Harita teh para mitra sadaya bi asmi nitah sasarap ka Cep Jamil jeung ka Nyi Sunarti. Geus kitu mah para wargi sadaya. Mana sangu gorengna bi asmi? Atuh kantenan neneng, paling hedeun sangu goreng kenging bibi mah atuh. Moal teu lalagiheun lah. Mangkana ngango entog neneng. Eh, nah itu ieu bibir mun dipilorakeunna keur ngango entog naon atuh. Pada nyebatkan ngangot nog, hayo ngangot entog lah. Bi asmi tului ngalewas dari katukan. Nyi Sunarti jeung Cep Jamil tehara rese asup dari ke kamar makan. Tului sasarap heula sang goreng. Waktu Cep Jamil jeung Nyi Sunarti keur dalahar. Gero di luar sada sora lalaki uluk salam. Assalamualaikum. Pokna gero Cep Jamil ngagero bi asmi mitaha namonan uluk salam. Bi asmi. Kah. Aya pikeur saya naon, Aden? Bi asmi nyamperkeun. Cing itu teh heula di luar tuh. Ye, karunga aya sorangan uluk salam. Ceuk Cep Jamil kalawan bi asmi teu hararese ngicipriit ka patengahan. Kletrek ngalaan kunci panto anabrai si horeng Cep Dani salakina Nyi Sunarti nu ti heula. Jeung Mang Dasim datang deui maksud narek nepungan Nyi Sunarti. Aing geuning hujan, Aden, mangaling ya, Aden. Bi
Asmi kawas anu kasima ngaku kasemah bari popoyong kodan. Bupi ibu ayabi, tanya Cep Dani bari panon mah ngareret ka patengahan. Aya aden. Bupi Sunartina aya. Aya aden, ke anto sekedap urang watosan heula ibu hajina. Tema Bi Asmi bari mali. Nyepikat dekebat para mitra kajero sabab digeroan deku Cep Dani. Bi, carugena aya. Carugi sahaden. Mun carugi Sunarti. Oh, aya aden balik nuju taruang sareng Neng Narti. Tema Bi Asmi. Terus kebat rek ngabejaan Ibu Maemunah dununganana nuju sasauran sareng carogena dipengker. Ibu, itu aya tamu nu kamari teh ka dieu. Disangki mah bade ngagaleuh muning teh si horeng taeuna Neng Narti, mun carogena Neng Narti nu tipayun. Aduh, kumaha tuh Ibu mangkering jeung Jamil? Mun nuju aya sok sieun kumaha name abdi mah Ibu? Bi Asmi manghariwangkeun. Tuh geuning amana cenah mah geus diupat parantos sarumping. Oh, jumeh ka ditu temonan ku ibuna. Teh lamun raribut jeung si Asep ku mah disampeurkeun ka hareup, saur Pak Haji Manan. Leos Ibu Maemunah kalebet barang dugi kana lawang kamar makan gero Cep Jamil nyauran. Oh, hayu tamu saha di bayun teh? Nu rek meuli muning teh sugan can ditepungan ku ibu oge pek we kadinya sing jongjong dalahar mah. Ke ku ibu di bejaan. Baler Ibu Maemunah teu ngawartoskeun yen di luar aya salaki Nyi Sunarti nu tiheula. Sabab inggis Nyi Sunarti ngejak. Lol Ibu Maemunah ngelol tina lawang, ana breh teh nya we. Cep Dani salakina Nyi Sunarti jeung Mang Gasim keur dariuk dina kursi di teras. Wilujeng enjing Bu, Cep Dani sopan bari mangu. Wilujeng enjing parantos lami Ujang. Baler Ibu Maemunah sasauran teu patos tarik malah pantona ge ditutupkeun. Nembe Bu Rupi Pak Haji nuju aya kitu. Aya di pengker Ujang ke, lingi-lingi we Ujang ke. Ibu bade ngartosan amanah heula nya. Waler Ibu Maemunah teras kalebet deui bari pantona ditutupkeun. Yang Dani omat ulah rek ngayakeun kaributan di dieu lantaran era ku batur. Rek ngayakeun perhitungan urusan bana mah teu nanaon ngan mihapekeun teh. Ulah nimulkeun sinuhung cai caah we Mang mah. Cek Mang Dasim sasaha. Tah. Moal atuh Mangga abdi ge gaduh emutan sareng sanes bade ngayakeun kaributan abdi ge. Kajabi upami pamaget nami damal kasar ka abdi ah duka e palebah dinya mah. Tema Cep Dani. Jep jempe deui sadengkeun hatena mah hayang gira-gira gok tepung jeung Nyi Sunarti. Harita Ibu Maemunah ngalawal ka kamar makan anu kabeneran Cep Jamil jeung Nyi Sunarti dalaharna geus rengse. Tamu di mana namanya Bu? Cep Jamil nanya beri nyusutan bibir. Ku lap bersih. Eta saya mati kaler geus dalaharna Asep. Terus Bu. Cing kadari heula aing geus dalahar mah geus reng sema ibu rek aya picaritaeun heula. Punten pinuh di pasian amut artos teh ku ibu cios Kang. Kantos anu bade ngagaleung muning teh sadieu nya. Cep Nyi Sunarti timuruna kasema. Rek nguli muning padahal salakina nu tiheula nama paikeun. Royong Cep Jamil jeung Nyi Sunarti kalaluar ti kamar. Ti kamar makan harita teh nuturkeun Ibu Maemunah. Dek dariuk harita teh para mitra sadaya di patengahan. Harita para wargi sadaya gero Ibu Maemunah ngagentraan carogen. Amana? Amana? Iya, waler Pak Haji Manan teras kalebet. Sobi itu payunan belah tamu atuh ke ya abdi aya badan teunkeun sareng barudak. Saur Ibu Hajah Maemunah atuh Pak Haji Manan teu kantos seueur saur lajeng kaluar mayunan tamu sedeng pantona ditutupkeun reke. Bae priuk yeuh naon Ibu teh? Cep Jamil siga nu teu sabar. Nyaeta ti kamari keneh Ibu terek aya tanyakeuneun babakuna mah ka Sunarti. Dingkengke bisi kaburu Ibu ka popohokeun ongko Asep jeung Sunarti rek ari ini deui. Bae teruskeun perkawis naon Ibu? Nyi Sunarti nutup seukeut sebuka ge. Nyata kieu Narti, Ibu terek aya tanyakeun ka Narti kalawan menta jawaban anu sacara sajujur-jujurna. Lamun teh mah Narti rek ngaku kolot ka Ibu, samalah kacida alusna lamun seuk jelema boga lampah jujur nu hartina. Tara linyok, tara bohong. Perkara Narti nu ka tukang-tukang resok init-initan mah keur Ibu muarek usilan, muarek tatanya. Tas di mana jeung pokona mah tas di manana. Ngan Ibu rek nanyakeun waktu Narti mengeran tepung jeung si Asep nepi ka prukna kawin. Boga kawajiban henteu. Nya nu disebutkeun boga kawajiban teh kasebut boga salaki.
Ibu Hajah Maimunah munggaran tumaros atu Cep Jamil putrana naraos kaget. Har ari ibu piraku abdi tiasa nikah sareng Kang Asep opami gaduh salaki mah. Kapan ti kapungkur ge parantos disanggemkeun? Pun lanceuk nu tipayun tos ngantunkeun 2 taun kapengker. Upi kitu kumaha ibu mah ngaruk tumaros deui? Tema Nyi Sunarti. Bari mesem malah make jeung ngarewet sagala ka Cep Jamil. Ari maksudna mah hayang yakin pisan anu hartina mah hayang jelas. Tapi ka mana kajujuran Sunarti salaku jiwa awewe? Ya Sunarti bungaran anjeun ditepungkeun ka ibu kunu jadi anak. Keur ibu gede kapercayaan kana saloba caritaan jeung ngapangakuan anjeun nyebutkeun salaki nu teu lagis mau. 2 taun ka tukang. Sugante nyawe anjeun kasebut awewe nu sajati. Awewe nu bakal jadi piratuan rumah tangga. Awewe nu bisa ngahargaan ka diri sorangan. Tapi bukti nama hanya ka Sunarti asa manglebarkeun. Asa mangrugikeun kasebut jiwa awewe geus ikhlas ngabohongan kana diri sorangan. Ngabobodo kanu jadi salaki jeung kanu jadi mitoha. Nah samarikna kumaha ari jelema tukang linok tukang bohong teh. Namoa ngarasa sieun nanggung dosana. Saur Ibu Hajah Maimunah, raraina tos ngawitan beureum atuh Cep Jamil asa tamah kage. Hayeuh. Naon ibu nganggo sasauran gitu sagala? Nah saur saha Sunarti nikah ka abdi kaugan geus caroge? Cik Cep Jamil nada-nadana. Siga nu mangeunangkeun atawa ngabenerkeun kana pangakuan jadi pamajikanan. Da eta geus teraparabun ti Nyi Sunarti. Eta rupina mah ibu nu nampi isu-isu anu teu leres panginten. Ulah gampil nampi cariosan teu saanu sanes ibu. Jalan ibu teh sanes murang kali, upami kitu mah ibu atawa teu naon teh kagungan sangkian awon ka abdi atawa nampi suporos abdi ulaya di dieu ngahiji sareng ibu panginten. Nyi Sunarti mairan. Tini tu namah nemungkin kajujuran dirina. Ari nyangka mah henteu ngan ibu teh percaya we kana pangakuan. Waler ibu Maimunah manahna asa buki nampa nafsu. Panganggep disaha ibu? Nyi Sunarti ngareret deui ka Cep Jamil. Pangakuan ceuk batin anyeun, sebab batin mah teu beunang dibawa linyok bohong, teu beunang dibawa sumput salindung. Ceuk pikir kitu tapi ceuk batin mah lain. Yeuh Asep. Keur ibu jeung amana nyarek moal nitah moal perkara Asep rek terus manjang rumah tangga jeung Sunarti. Sabab tadi ge keur ibu atawa keur amana mah teu ngajurungkeun, teu musruk-musruk ka Asep kudu boga pamajikan ka Sunarti. Ngan ayeuna ibu perlu ngabuktikeun lamun téh mah Asep hayang nyaho kana kajujuran jadi pamajikan. Waler ibu Maimunah bari ngorejat ngadeg teras ngojengkang kakeun Pantohari. Nah ujang kalalabet ka dieu. Ibu Maimunah miwarang kalebet tamuna, kata tamuna. Teu hararese Cep Jani jeung Mang Dasim kalih Bapak Haji Manan kalebet. Anagog ujug-ujug rei beungeut Nyi Sunarti meni beureum di barung ku jajantung ratu. Sabab nu teu disangka-sangka sacomoeuh ge baris patempung deui jeung nu jadi salaki ti heula. Seneng Cep Jamil gawena olohok mata si meuteun. Ieu tuang putra teh ibu, tanya Cep Dani bari nunjuk ka Cep Jamil maruna. Laras ieu pun anak teh ujang mangalingi. Waler ibu Maimunah ge Cep Dani jeung Mang Dasim kitu di Pahaji Manan cari. Punten jinya akang dongkapna ka dieu teh sanes bade milari kaabonan ka ieu teh. Nanging akang aya kapriogian kana jenengan Sunarti, dupi Sunarti teh garwa rei. Ceuk Cep Dani munggaran tumanya ka hareupeun Cep Jamil. Laras tema Cep Jamil pono. Kumaha tiasana rayi nikah ka jenengan Sunarti? Hai margina mah wira anjeunna suka we di tika ku abdi kalain ayeuna. Naon teh nyebatkeun anjeunna ge henteu kagungan caroge. Rajin terus kagungan caroge terus 2 taun kapengker saurna palamus ngantunkeun. Tema Cep Jamil sigan tenang. Awatos teuing rayi. Upami kitu mah rayi teh katipu. Kenging kabobodo ku tuang garwa. Ke sagedap rayi akan nedawi dina we bari tumaros ka tuang garwa. Ye Sunarti apa keneh anjeun ka Kang? Cep Dani nanya bari neuteup seukeut kana beungeut Nyi Sunarti menirup kini kerai tias. Apa? Sunarti ponok bari sirah meleng saha apal deh. Kang Dani? Dani nu disebutkeun ku anjeun teh geus paeh 2 taun ka tukang. Ya Sunarti nu aduh hareupan jeung anjeun teh bari kasing hareupan ku araya di dieu. Lain jurigna lain riruan tapi jelas salaki anjeun nu dipangejatkeun ku anjeun. Sanajan anjeun bisa nyumput di Mega Malang,
nyumput dina lak-lakan mega moal burung kapangi Sunarti. Sabab manusia boga talajak menggoreng teu boleh diudag-udag ku dosa. Lahir daekeun soteh dibawa goreng dibawa bohong tapi batin moal bisa Sunarti. Akang datang ka dieu lain rek nyusul-nyusul anjeun. Lain rek mawa balik anjeun. Sabab anjeun geus aya nu nyangking geus aya nu pikeun tanggung jawab kana kahidupan anjeun. Samalah keur akang nincak kana babasan anjing belang anjing hideung ngan akang ka dieu rek menta pertanggungan jawab dina perkara imah jeung paparabotan. Nurutkeun katerangan nu nyata imah jeung tanahna katut paparabotan rumah tangga nu sumenang meuli akang ku anjeun dijual bari akang dinya menyamo. Lamun anjeun teu bisa mere pertanggungan jawab alamat diajukeun ka berwajib. Pok geura jawab sacara jujur dipake naon duit ladang ngajual imah jeung parabot rumah tangga sejen. Nah dibelikeun deui kana tempat di dieu. Lamun dibelikeun kana tempat di dieu akang rek menta pertanggungan jawab ti salaki anjeun mayeuna. Cep-cep Dani panjang lebar cumarita. Kalawan pamuntasna nyabit-nyabit ka Cep Jamil bari ngarere. Puguh we Cep Jamil rada ngaranyu sarta nembal. Dilanan Kang perkali Sunarti ngical bumi sang para batu rumah tangga mah. Kang abdi mah ulah cecanak margi abdi mah teu terang kana urusan eta teh. Cenah deui deui mah rorompok pun bapa imah. Akang geus sanes nyanggi ka dinya yeuh. Yeun ieu bumi kagungan ai sareng Sunarti. Rada ngical rorompok nu di Bandung mun saupami. Saupamina Sunarti ngical bana nu di Bandung. Rek digalihkeun kana tempat di dieu bari aya unayuninga. Ari teu unia mah teu sawis-wios. Jalaran tadi di akang mah sanes bade nyuhunkeun pertanggungan jawab ka rai mun katua garwa tembal Cep Dani beungeut nang liburu sigan malik nafsu ka Jamil. Sok geura jawab pertanyaan ti akang Sunarti. Lamun anjeun teu daek mere jawaban nu kaharti ulah majar maneh akang tingdeung pasti ayeuna kene akang rek ngayakeun pengaduan ka nu berwajib. Tok nadeui ngancam ka Nyi Sunarti tapi nu diancam mah sakemek ge teu nembalan. Harita teh melengu kawas gue kuinang mabuk bari ramo leungeuna teu daek cicing gawena nikal-nikal tungtung sapu tangan leutik. Meunang sawatara jongjongan mah kabeh ge eueuh nu ngaromong meni jempling lirgaang ka tincang. Sedeng panon mah ting palencrong wae ka Nyi Sunarti komo Cep Dani mah neuteupna meni seukeut pinuh ka ceujeung huntu ka kerot beungeut meni semu geuneuh kawas beusi atah beuleum. Da kawas ngalamun Cep Dani teu inget kana nasehat ti Mang Dasim kana pasti Nyi Sunarti harita keneh disiksa bener-bener. Komo kitu boga deui salaki bari ngajual imah jeung parabot rumah tangga satukangeun Cep Dani salakina nitih heula. Harita para mitra Ibu Maemunah tuluy nyarita deui. Pok atuh geura jawab Sunarti lain ngabetemu we kitu kawas anu pego we maneh mah. Hayo ke bisa dianggapan batu rumah maneh teh saihuan jeung anu aya di dieu. Pada urang mah di dieu mah teu nyaho-nyaho kana kalakuan maneh teh. Taina kumaha pamadegan Asep anu geus kieu yeuh. Narek terus ngampihan pamajikan kawas kieu boga kalakuan nu nyimpang tina dasar hukum. Narek dilepaskeun deui. Lamun sakira ku Asep rek terus dipi hukum pek wae ngan wayahna ulah caricing di dieu. Sabab ibu jeung ama sangeuh ka cicingin ku jelema maksiat mah. Ibu Maemunah nemesa sauran. Naros kana pamadegan nu janten putrana. Recep Jamil ngareret ka Sunarti nu keur melengu kene. Nanti bener ieu teh salaki anjeun ti heula. Cep Jamil kakaratumanya bari neuteup seukeut. Tapi Sunarti teu buru-buru ngajawab malah murag-murag geunci mata atuh Cep Jamil nyentak. Jawab. Pokna bari ngagebrag meja. Puguh Nyi Sunarti jeung Ibu Maemunah ngarenyag perwargi sadaya. Kitu deui Bi Asmi nu keur milu nyaksian bari ngajanteng deukeut lawang kamar makan teh ngarenyag. Amin lah, yuk menyerawas karengin mau ngapa pak beladak. Aduh, nah tuh lagi ngomong tehnya. Alah, ini mah kawas nu ini kawas nu pire weh, jalan mati ditanya aku itu ku iya geng abige. Namun juga aing jadi salah kinan yang marti lah. Kawas nu tadi ge disuri lama ya bener-bener iru ngaku aing. Nyan jadi miru sabala orang mah. Gitu gerentes sate Bi Asmi. Geus kitu recet dan ingareret kada Kamang Dasim tuluy haharewosan. Buka naon udah rewaskeun ku Cep Dani ngan anu jelas Mamang Dasim unggul kalawan harita Cep Dani tanpa pamit ka pribumi ngaleos kaluar. Nanti rek ngajawab mah Cep Jamil meniti ka kereteng. Pok atuh ngomong Sunarti ulah ngabedeb kitu da maneh teh lain jelema pego. Ibu Maemunah nyiringkeun. Ye Sunarti, satadina mah keur akang moal rek cacarita ka sasaoge tina perkara kajadian kamari. Lantaran
sareng kahiji mane geus menta di hampura kalawan janji muarek ngalampahkeun di sakalakuan samodel ka tukang-tukang. Wayahna kitu akang rek ngalaksanakeun kahayang mane, nyatana hayang pindah ti dieu. Tapi kulantaran ayeuna datang deui, mumatak nimbulkeun panasaran kana hate. Yen diri mane geus ngabobodo, geus nipu, nyebutkeun teu boga salaki. Nya salaki mane nu geus maot 2 taun ka tukang. Tapi ayeuna kanyataanana, kieu jadi lamun kitu mah carana diri mane teh. Lain hampura deui atuh Sunarti, geus lain antepeun kapaksa akang ngayakeun tindakan. Sakali deui akang rek nanya, "Bener? Lalaki nu ayeuna teh nu ka dieu teh salaki mane?" Cep Jamia terus nyesedak tumanya. Sedang nu ditanya mah tetep we ngabedeng. Tina kitu na Cep Jamia teu kuat nahan pinapsu. Korejat nantung kalawan ngajamak buuk ni Sunarti kuat ngadangna. Sugan bulu dikieu si Mas Sunarti. Kebet. Ampun Kang Asep. Ampun Kang Asep. Ni Sunarti ngaguak kalawan nyebutkeun ampun. Bari nungkupan beungeut karasa namni asa retep da pamuni tampiling satakerna. Nah, hari geus kitu kumaha Sunarti? Dabongan maneh atuh? Ditanya ngabige wae. Jiga nu pego, saur Ibu Maemuna. Mantog sia Sunarti, mantog sia. Sarabuk samerang nyamuk pakaian sia moal dimikeun ku aing. Hayo geura mantog. Awe bajingan sia, awe paripuan. Mantog sia setan. Cep Jamil bener-bener nafsu. Harita Nyi Sunarti ditambiling deui meunang 3 kali nepi ka sasampoyongan, taksiran karasa lieur. Bro Nyi Sunarti nyuuh deukeut sampean Ibu Maemuna. Anu nujung ngadeg. Pok Nyi Sunarti nyarita melas-melis maksudna mangarah diupah apeh kunu jadi mitoha. Aduh Ibu, tulungan abdi. Mah sakali-kali deui abdi ngalampahkeun awon, Ibu. Nyi Sunarti terus ngahing-hing ceuri. Keur Ibu mah teu bisa unggah peta naon-naon arti sabab nu boga wewenang lintang salaki anyeun. Dabongan amal-amal anyeun. Baler Ibu Maemunah manah namamu puas. Sanajan maneh ceurik melas-melis nyuuh kana suku indung aing, moal dianggap sia Sunarti. Sanajan maneh rada jerit maratan langit ngoceak maratan jagat. Sanajan maneh ceurik ngaluarkeun cimata getih, moal. Waing moal dihampura. Sabeus kanyahoan cimata maneh lain cimata manusia tapi cimata buaya. Mata geus tong lila-lila aya di segera init unur ti makolot aing. Anjing belang anjing hideung geuleuh. Tibatan aing sia kudu ngokohot awewen kitu patut suka kering ngaragragen talak ilu dulu awuh hartina ngukut manusia masyarakat. Cep Jamil nyarita buki kasar maringa deng-deng lor sia gera nyika Sunarti aing mah teu hayang sia nuluh dia dodongnya sia teu kitu patut buru-buru nyika sia tapi ling dewa aing pok ngedei beri cauk bobokong Nyi Sunarti ditajong. Oh, ampun Kang Asep, ampunten abdi Kang. Nyi Sunarti minta dihampura bari nyekelan kana suku Cep Jamil. Teu. Teu sudi abdi mah kudu ngahampura ka manusia bajingan model kitu. Hah. Sok geura turun sia ti makolot aing. Udah ditumbukeun leuwih deui kitu. Aing nyiksa ka sia tuluy-tuluyan deuleuh. Teu hayang sia imah kolot aing ditempatan ku jelema maksiat model sia. Mawa goreng. Mawa bau deuleuh. Cep Jamil eueuh tinimangan pisan. Malah sirah Nyi Sunarti dijengkangkeun geledag tidagor kana pemokan geus kitu mah Nyi Sunarti terus ceurik bangun anu kanyanyerian. Para mitra kaum dang harita atuh para wargi sadaya Cep Jamil terus ngareret ka Mang Gasim. Kupi tuang sadaya kangkat ka mana bitu mang? Cek Cep Jamil maksudna mah nanyakeun Cep Dani. Saurna bade ka payun heula den. Tembal Mang Gasim teu ngajelaskeun kana maksudna Cep Dani. Bade ka dieu deui mang? Tang tos wae ka dieu mah jalaran teu acan beres persoalanna sareng Neng Narti. Eta para salami anjeunna dikantunkeun ku istri bajingan teh mang. Kirang langgung tos duasa si Sanaden malih tepang lagi sareng mang nuju milarian Neng Narti. Nyemaksana bade naroskeun perkawis bumi sareng para bot rumah tangga wireh diical ku Neng Narti, temal Mang Dasim sawajarna. Bakat lah kamana maksan kitu mah mang, mali aya saena terasa dakwakeun kana berwajib. Tuman awe kitu batut mah bih nular kana sanes. Abdi ge kawita mah tiasa nikah sareng anjeunna teh wireh ku percanten wae kana omonganna muni Aramis. Ajarkeun cerogena para terus ngantunkeun. Dua taun kapengker ari heung ayeuna kieu buktosna. Mali upami saya disanggemkeun mah. Dina dinten kamari abdi kantos nyiksa saurang pamegat ngabobonceng anjeunna. Karesan kamari abdi bade mios ka kadungora. Terus kitu wae kersa ningung ngakawasa kedah katangkep.
Mun kacarek deleng ku abdi. Karesan pisan di naon teh di nagreg. Abdi lireg. Marios busi kendaraan. Ngere motor jalanan ngegerejen. Nyu abdi ningalian bensin, nguping suara motor ngadudut di paling wetan. Majeng kakulonkeun, kirang langkung 20 meter motor di wetan teh liren. Barang ditinggal ku abdi soreng awe kieu patut nuju saluseurian yang diujung. Hah? Si jeung lalakina di sisi kuta. Cekat suami anjeun angkat deui, tidinya perenyeng ku abdi di udag ngang motor. Parus ceket teh cagere motor abdi ditengarkeun di pengker. Kuduan ala ting jarum, kalah harita teh sareng motor-motorna. Tos kitu mah dihancawet lalakina. Ariyeun teh lalakina katipu ku si babalak eta teh, ngagengkeun mah cenah teu acan kaungan caroge. Tah kitu da disanggeumkeun memang. Ayeuna ka jantengan kieu, dasar manusia kucleuk. Dong jebleh saya Sunarti bising sekalian diasah wain cungurna de. Bising jebleh bari lolong seran geus saya mulai nulungan sia mah. Batana nulungan malah mah pada nyiksa kunu aya di dieu deuleu. Cep Jamil kakara nyaritakeun tina perkara Nyi Sunarti. Aya nu ngabogonceng ku saurang lalaki sejen. Puguh ibu Maemunah tambah cua ku ngadangna wartos kitu ti Ingkang Putra. Rek ibu Maemunah ngalirik ka Nyi Sunarti nu keur inghak-inghakan keneh bari aneprok di hana. Harita keneh para mitra tuluy nanyakeun ku tantas ngabarah nu mamawa Nyi Sunarti Asep. Paingan kamari katingali pakaian Asep kalalotor majarkeun labuh cenah dumih motor selip. Nah tu katingali boga pemajikan kalakuan teu eucereuk kitu lain kamari keneh sakalian warah ku Asep. Kalawan usir ti kamari keneh lain ada diantep wae Asep mah. Sigana lamun ayeuna eueuh saya mah ngakukeun salaki Nyi Sunarti mah. Tenang-tenang we meureun nya. Marek dibawa pelesiran ku Asep ka kadungora. Lamun sing kamari Asep nyaritakeun kitu mah sigana ku ibu di kekesak oge. Dasar awewe bajingan. Tayo kapatutna keur siga ucing ngagarong teh sia. Teu ujahanna karenanya si tukang tipu si bau kebo. Ibu Maemunah sasauran deui kalayan beuki cua ka Nyi Sunarti. Sabada ibu Maemunah sasauran kitu gero ti luar. Asora lalaki uluk salam siureng RT jeung keamanan setempat. Meunang haja ngangkir Cep Dani pikeun ngarengsekeun pasualan jeung Nyi Sunarti. Assalamualaikum. Pak RT uluk salam bari brai mukakeun pantohari. Kalawan ditarema kunu ti jero. Waalaikumsalam. Ih, geuning Jang RT sugan teh saha? Saur Pa Haji Manan bari neuteu. Sumuhuna mah kumada mangga mah. Rayet nyolongkrong sasalaman. Alhamdulillah dina wangki dieu mah aya pangestu Jang RT. Mangga lalingih, mangga lalingih. Baler Pa Haji Manan gek RT jeung keamanan kitu deui Cep Dani dari. Geuling kalarasan Jang RT jeung Jang Salim ka darieu aya kapriyogian naon ieu teh? Saurna bari naros mandi teu ninggalin RT jeung keamanan satempat teh diangkirna ku Cep Dani. Mawin mete kasumpingan ieu Asep anjeunna bade munut dipangleureskeun pasualan sareng garwana nu jenengan Marsati cenah. Saras Marsati nangin Sunarti mang Cep Dani nyarit. Aih muhun Sunarti punten lepat. Mawi kieu mama ieu Asep teh munut dipangleureskeun ku abdi kalayan disarengan ku bagian keamanan. Saurna teh Nyi Sunarti garwa anjeunna nanging dina waktos ieu ditikah ku Tuang Putra naleres kitu. Pak RT mungaran ngajelaskeun pamaksudanna. Leres Jang RT. Mali nikahna geuna mah sasasi kirang. Nanging tiasana ditikah ku pun anak teh wireh ti istrina sasauran teu kagungan caroge. Saurna parantos ngantunkeun 2 taun ka pengker. Misanggi ku ama sareng ku ibu mah leres we carogena nu ti payun parantos ngantunkeun. Ari na mah sumping ge si Ujang ngangkeun carogena Sunarti. Mali saur ibu teh kamari ge parantos ka dieu cenah kitu. Waler Pa Haji Manan ngajelaskeun sawajarna. Oh jangan kitu. Nah tu Nyai ngadon midamel pidosaeun nyalira. Kagungan keneh caroge majarkeun parantos ngantunkeun. Nah teu sieun doraka, cobi mang bari tumaros ka Nyai. Naleras ieu teh caroge Nyai kalayan masih keneh katalian hukum. Pak RT nanya ka Nyi Sunarti nu keur melenguk bari nunjuk ka Cep Dani. Rek Nyi Sunarti ngareret tuluy unggeuk pertanda ngaku yen Cep Dani salakina nu ti heula. Taina mang bari tumaros ka Cep Jamil. Kumaha pangemu Cep Jamil ayeuna jalaran si Nyai parantos ngangkeun yen si Asep
carogenan ti payun. Ero teh nanya kana pabadegan Cep Jamil keur murleng ka Sunarti barungkung tu kekerot. Nah, ini pilihan Kang Abdi Pak RT. Angin anjeuna kedah engawe undur ti dieu lah. Malih tadi kita diusir ku Abdi. Ngamung sarabuk samerang nyamu anggeunana mah lipasikeun. Kajabin waya dianggo ku anjeuna. Jalaran kamari ieu ge ku Abdi katangkep. Kacereg geleg anjeuna katingali nuju dibonceng kana motor ku Bapak Gecanis. Wih kami kaliasan ngayakin tindakan ke pemegetna. Saur pemegetnya nyak itu ngangke nama dikagungan caroge jenek itu si istri teh. Tema Cep Jamil. Upisalah jengna kumaha Asep maksa deh. Pak RT nanya ka Cep Dani. Langkung tipayu nabi ngatur kenuhun ka Pak RT serang ka bagian keamanan di dia. Milih perantos meninggali kersanya dengan Abdi kalayan ku Abdi badai disungkun bantuan anak. Tanggo ngarengsekeun sakumaha nu dipimaksud ku Abdi kalayan tos disangkeun tani ka payuneun Pak RT. Rupi maksudna Abdi ngabantun Pak RT sareng bagian keamanan teh ngajagi bilih di antawisna aya nu ngidamel hakim nyalira. Oge supados kauninga ku Pak RT, mana nu lepat mana nu leres? Janten maksud Asep teh bade numput perkawis bumi sareng paparabotan nu diica ku Tuang Garwa teh. Deui maksud Abdi mah sakitu wae Pak RT. Mun bade mun bade mundut perkawis bana nu diical ku anjeuna. Cenah eta perkawis diri anjeuna. Dilangkung bade teras, mun dilangkung bade teras tetep di dieu mana bade ka mana-mana ge nyangakeun. Jalan tadi ge Abdi mah maruh ka anjeuna teh sanes bade dibantun deui ka hiji rumah tangga mun bade ngaloreskeun bana we nu diical ku anjeuna. Mali sareng jenisna mah tos tudo teu hoyong Abdi teh. Teningal irung-irungna acan ge kitu. Tema Cep Dani tegas, pertanda cuak kanu jadi pamajikan. Celengkeung Ibu Maimunah Mairan. Sanajan ku urang di dia geda moal diampihan deui, manusa sangar kieu mah, anjing belang anjing hideung, henteu melang henteu nineung. Saurah aja mah, Ibu Maimunah maksana anjing belang anjing hideung teh teu melang teu nineung, para mitra. Upi eta Tuang Garwa ngical bumi sareng parabot rumah tangga teh aya widi ti Asep, Pak RT ngareret deui ka Cep Dani. Duh. Ujung-ujung ayah Widi malih Abdi ge tetang-terang acan anjeun ngical bana jaran salami opat dinten Abdi teh aya di rorompok ujung bilarian pada melandeui riwang sur rorompok tos aya ngalebetan kudu sane sakalain menak wartos tos diica sareng paparabotanana tema Cep Dani sajelasna leres kitu nyai perkawis bumi sareng paparabotan diica ku nyai kalayan tanpa Widi dituang caroge cek RT nanya ka Nyi Sunarti leres. Tema Nyi Sunarti ponok barisirah meleng. Nah, tunya itela lawara teing kumawantun ngical bumi sereng paparabotan rumah tangga tanpa Widi tinu janten caroge. Atu tantos we tuang caroge bade munut atanapi bade munut pertanggungan jawab oge. Tinyai ari kitu dasar nama. Katami-tami ayeuna nya ini kadeui ka Cep Jamil bari nyebatkeun caroge nu tipayun parantos ngantunkeun. Pami kitu mah payus nya itu disebut penipu ku Tuang Garcal oge teh. Cek RT nyalahkeun. Tos jelas awe panipuan, awe bajingan, abong kena kuat adat batan wara. Tebeda tisato, najis dicarek, ulang akana kokotor, gitu tetep top doi top doi. Hebes kami nahan, dasar awe orowodo, si bau seduk sia. Saur Ibu Maimunah tambah cua. Jebleh, sia meni jiga badi sedompet di bebek, we, si bau seduk. Saur nadei atuh pat RT mesem, bumi Ibu Maimunah nyebutkin bau seduk. Tos lah ibu aparantos parantos. Janda suruh maos nyai ngical bumi sareng paparabotanana sapengkeureun Tuang Caroge. Maos. Tema Nyi Sunarti ponok di barung kuting berbeina cimata. Bupi artos ladangna bumi sareng paparabotan dianggo naon ku nyai? Dipasirkeun serang di lembur sareng diangge ka priyogian sanesna. Salami abdi dikantunkeun ku pun lanceuk. Mumpanuhun ka Pak RT pamitia mah. Serang balai dicanak ku pun lancek mungkin dipanggaraskeunnya ku Pak RT sebadas ulah dicanak sadayana da sapiraku ka sebat istri mukamungan caroge teu dibanaan atanapi teu aya tali pisan nuhun teu aya tali napisan salami dipihukum ku caroge numaya abdi mah nyangakeun ka Pak RT kumaha saena cek Nyi Sunarti ngalengis maksudna mah menta kabijaksanaan ti Cep Dani sangkan manehna kabagian keneh bana. Hari kange bapa mah teu tiasa masihan kaputusan nyai. Eta mah teu langkung janten caroge bade nyangakeun we ka Asep. Tema RT teu bisa bere kaputusan. Kang Abdi maos parantos ngicaro rompok sareng paparabotanana.
sepengkeren ti akang, mong. Mungkin disuhunkeun we ka bijaksanaan ti akang. Asapiraku salami abdi dipihukum ku akang teu aya talina pisan mah. Nyi Sunarti ngareret ka Cep Dani kalawan minta ka bijaksanaan. Ya Sunarti, akang ngarti kana hak jeung aturan nu laki rabi. Memang nurutkeun aturan kitu setiap awewe nu boga salaki dina umumna hak ngabogaan bana. Tong roding masih kena dipihukum sanajan rek diserahkeun ge wajib bana eta dibuakeun. Namun boga anak dibagi tilu jeung hak anak. Ngan anu kumaha awewe nu kudu dibere bana? Hari awewe model anyeun mah nu geus jelas nyimpang tina rel hukum. Kasarna ge mangircakeun bari nyebutkeun salaki geus pae. Teu perlu dibere hak, samalama sakuduna di diri anyeun ditaranyangan pisan. Namun kitu anjeun salila dipihukum ku urang, bener bageur tur satia akan jadi salaki. Tong bere menta diduakeun sanajan laki penta kabeh ge top teng teuing suka lahir batin. Geus ayeuna mah tong bapa sualan di Sunarti. Bisi urang nguruskeun tuntutan ka lumur wajib, geura serenkeun segalna pamulian sawah di lembur maneh. Ayeuna keneh urang terus init ka lembur maneh. Tema Cep Dani leuwih tegas. Atuh geus kitu mah Nyi Sunarti terus ngagukguk bari nungkupan beungeut. Kemari hati ngerasa kaduhung segede gunung boga talajak selupa kitu. Malah boga rasa wawales ijenatna Nyi Kadarsi. Tah didinya para mitra ganjaran kajal minggumantung kana amal na masing-masing. Ya, para wargi sadaya. Jandeng para mitra sadaya. Jalmi mah gumantung kana amal na masing-masing. Mang Jaya sering nyebatkin para mitra. Melak cabe moal jadi bonteng. Sawangsuna melak bonteng moal jadi cabe. Ngawisina melak hade mau jadi goreng para wargi, melak goreng mau jadi hade. Kalakuan Nyi Sunarti para wargi sadaya, melak kagorengan anjena hasilnya tetep goreng. Teu jaga-jaga teuing para mitra sadaya, di dunya keneh para sakaraos wajib. Mumawi bahan nyepaneun urang sadayana, pikeun nincak kana jalan anu bener. Para wargi sadaya mangga urang lajeng keneh. Para mitra anu mulia, teulila para mitra Cep Dani nyarita deui. Cok Guru Sunarti, bila serenkeun segala pamulian sawah di lembur maneh teh. Namun teu diserenkeun ayeuna keneh, urang rek ngadu ka anu wajib. Cep Dani ngancam, atuh geus kitu mah Nyi Sunarti sirilik asup ka kamar nyokot surat segala pamulian sawah. Sabab ngarasa sieun diajukeun ka anu leuwih wajib, bari rumasa manehna nu salah. Dikungsi 5 menit Nyi Sunarti nolojol di kamar bari mawa segel sok ditunga dina meja hareupeun Cep Dani. Kalawan harita kene gancang ku Cep Dani dirawatan. Dikungsi loba wangkong anu sejena deui sanggeus ngarawatan segel mah. Cep Dani pamitan ka pribumi kalawan saduk-sanduk menta dihampura. Dikudi Pak RT kajeng keamanan setempat kabawakeun pamitan. Kalawan harita baralik sewang-sewangan. Ngan Nyi Sunarti nu aya kene di dinya. Sabab Cep Jamil para mitra rek meresa Nyi Sunarti ngan harita canjung ini terbe sabab geus nyedak ka magrib. Nyi Sunarti peuting harita ngarerem keneh dina jadi mitoha ngan sarena misah teu ngahiji jeung Cep Jamil. Nyi Sunarti di kamar ari Cep Jamil mah dina kursi panjang. Sajutna Cep Dani turun ti bumina Bapa Haji Manan. Mukeur Nyi Sunarti teureun-eureun hujan cimata nepi ka panon geus carinuul hate ngarasa kalang kabut. Malah asa ponok pangharapan sabab geboga tuturkeun deui. Mana boga bana dirampas kunu jadi salaki tibila. Mana ku salaki nu ayeuna rek diserahkeun. Malah ancaman Cep Jamil rek ngaragagkeun talakti. Pamitra kaum dang, waktu tuluy nyerelek beuki lila beuki nyedak ka mangsana peuting. Sora sasatoan geus mimiti di sarada ciang-ciang asa ngalalawang cari cangkas asa ngawawaas. Ditunggu kulonok ting kerileung asa ngajadikeun batin keun. Sora jarum sekonjam anu ngagantung dina tembokan karing tuk-tuk siga nu marengan kana dugdeg na hape Sunarti. Mukeur sedih kingkin cerik lahir cerik batin. Telila treng jam disada sakali si horeng harita geus nincak ka pukul 10:30 deui. Di luarin wawangunan asa simpe comrek muka denge lintang ti sora sasatoan. Jenting saleorna sora dang daunan katebak ku gelembungna angin peuting. Sedang Nyi Sunarti masih kene ngajejentul sorangan di kamar diuk dina sisiri sebab bari sirah malang. Waktu Nyi Sunarti keur ngajejentul karena sorak manusirit uncuy ngelak pipir imah. Harita teh para mitra sadaya, disusul ku sora manu koreak muni asa ngayapah kana luhureun suhuna. Ngadenge sora manu koreak mah keur Nyi Sunarti make ngalenyap. Malah sirah cengkatuy ngareret kana pantok kamar.
Hirit sawatar menicung surah anjing babaung. Lamat nakar muraikun simpena putih. Atu tegudu ni Sunarti bogara sakeun malah ayah pikiran rek ngagel-gerok Cep Jamil. Salah kina tapi tua dipok sasat Cep Jamil geus totolakan. Mu ngahiji deui. Kalau kitu geus rakerag kecap rek ngalapin. Dina wanina oge ngageroan pasti Cep Jamil muadaik nyamperke. Puringkak-puringkak para mitra sadaya. Harita teh buru punuk ni Sunarti ngadak-ngadak tim puringkak. Ku ayeuna ku ayana ngadenge suara anjing babaung di pungpok kamar napisan. Ngatua hing teh meni atrana keur kadenge ku ni Sunarti aya suara awe ceurik ngabangi bangun mukanya nyerian. Keur kitu guar-guar suara orok muka kala dilahirkeun ku guaran. Tapi teu puguh kadengena duka di jero duka di luar. Jempe suara nu ceurik jeung suara orok boboan. Ciri hil ditunggu kusora nusuri meni bangun anungunan ti ciri hil. Dibangun kusora anjing babaung atuka keung jeung kasieun teu katulungan. Harita Nyi Sunarti asa teu puguh rarasaan. Jajantung ratug ting sarebelak. Sigan mere pirasat pigorengeun ka dirina. Reket, kebruk, sora pantong ngakebruk. Truk, truk, truk. Ditunggu kusora leumpang make sapatu di patenganan. Tidinya Nyi Sunarti lah-lahan ngegegero Cep Jamil ala launan. Kang? Kang? Kang Asep? Kang Asep? Pokna tapi nu digegero namah teu nembalan-nembalan acan. Da puguh geus tibrasare kitu deui pamarjimanan sareng garwana. Tibada isa keneh parantos karulem. Komo ari bi asmi mah sasat tibeurangna cape barang gawe. Meni siga anu meunang ngabeubeutkeun para mitra sadaya. Lain bobohongan. Nepi ka poho teh disimut-simut acan. Reket, reket, sora pantor uka treket. Serelek, serelek, sora hordeng diserelekeun. Reket, reket, berayu pantok kamar muka kumane. Tilak Nyi Sunarti ngalieuk anabreh dina lawang nyampak. Ayeun make boeh bodas ngajegah. Sedengkeun beungeut rupa tangkorak, kongkolak panon ngolohkor. Irung ponge kuntu siga nyeng-nyengerengan. Korejat Nyi Sunarti ngorejat turun tina riswang. Per suku jeung leungeun ngaleper kesang tiis bijil sakujur awak. Harita gaduh hadeng dadu tangkorak atok-atokan bari leungeun para mitra sadaya. Dikupat kapit kasih si gigijir ciri hil korongkong teh sora awewe siri. Sunarti, Sunarti, apa keneh maneh kaurang? Misi maneh teh apa kaurang? Ieu pisan ngaran kadarasmi pamajikan Kang Dani. Urang tas ngalahirkeun di jero kubur. Geus waktuna urang rek mulangkeun kanyanyerian ka maneh Sunarti. Ayeuna diri maneh bakal karasa, bakal narima panagihama maneh. Yuk urang hinitkeun urang, engke maneh dibere pagaweanna sok anak urang. Maneh jadi babu. Kitu basa-basa tirorongkong si horeng si mana horeng. Nemongan teh Nyi Kadarsih marakayangan maksud narek ngalah nyawa Nyi Sunarti. Halik, halik sesetan. Untung ngaganggu ka aing deuleuh. Nyingkah sesetan nyingkah. Nyi Sunarti kakara bisa nyerita musir juri. Bari hatena geus teu puguh darasaan. Kaulah manika lamun tejemanyan Sunarti. Hayu, hayu urang balik jeung kaulah Sunarti, Sunarti. Tema juling dituntungan ku siri ciciri hilang. Bari gigel-gigel grek nyamper ke Nyi Sunarti nuker ulur-uluran. Kira-kira 2 meter dari rorongkong nyamperkeun cerit nyitul ringa jerit satarikna bari maledongkeun asbak beling ngabeledag kana pantok kamar. Sedang rorongkong sakicep geus ngilas atuh harita Cep Jamil anu keur tibra sare teh kuat ngorenja. Terus muruk ka jero kamar kitu de Ibu Maimunah sareng Pa Haji Manan carogena ting ngaburanjat kaluar ti jero kamar terasmu. Samalah Bi Asmi cacakan kamarna di tukang kabawakeun ngadereg-deg lumpat ka patengahan. Bari gelung udara samping ngaleleke siga nu kaporosotan.
Barang Cep Jamil ka kamar nyampak ni Sunarti keur nyempon deket lomari pakaian. Ngadeg-deg panona manco nutup seukeut ka Cep Jamil. Aya naon ieu teh Asep? Aya naon ieu teh? Saur ibu Maemunah reubas kaliwat saking. Kamu abdi kitu terang ngawitan mah. Mun ngamenguping anu ngajerit, teh mah Cep Jamil sabenerna mah teu nyahmeun kana kajadian ni Sunarti. Cingkanya kadinya Asep. Ibu Maemunah miwarang naros bari ngajaran teng sareng carogena dina lawang. Nanti kunaon maneh teh? Aya naon atuh? Cep Jamil harita teh teu wani ngadeukeutan sabab Nyi Sunarti merombay. Sedang Nyi Sunarti teu nemalan. Sarang serengeh ayeuna seuri cieuh seuri. Si eta. Si eta. Nyi Sunarti terus seseurian bari tutunjuk ka Ibu Maemunah. Nanti kunaon si eta eling teh? Cep Jamil nanyana bari ngarasa kaget. Ditanya kitu Nyi Sunarti kalah beki ngaco si horeng jadi owah tina alatan siun pulorongkong teh. Maon eling. Eling-eling, mangka eling. Eh, Sunarti kacuak beling. Nang-ning-nang-ning, nang-hisis. Nang-ning-nang-ning, nang-hisis. Tangku melikin tangit, nge. Sarkawi bapak ijen. Sok, berani sama gua, banot nini-nini. Kalau berani kesini, gua jitak, biar benyol lu. Alah. Ya lele, ya itu laku, ya eman. Gog, gogku anjing gede. Kang Haji. Merongai kan nenek, Kang Haji. Eh, mayangun kan nenek. Gua tuh nenek ngawahin laki nenek Kang Haji. Nenek, pokoknya mah nenek mana, pokoknya mah Kang Haji kutap ketap. Ih, mana nenek, ih, gila si semuanya, si mupeking, si bohut, si ae. Oh, nenek mah, mau harus di make up gula. Cicin gula ngagamu, neka tuan-tuan nyonya-nyonya. Tuan-tuan nyonya-nyonya-nyonya. Nyi Sunarti terus ngomong ngocoman. Kamana karep saka cumplang campling, las di bedak meni camak lah. Kawas cari bulan, ledak-ledak duir di beriman uraha. Pipi kencaka tuhu di beriman, korejat nantung terus guyat niyet. Mari ngeletan kapa Haji Manan, atau Ibu Haji Maemunah umur-umuran, mari sasauran. Alhamdulillah, minzali kastagfirullahalazim. Aduh, amanaku mah, atu isi Sunarti jadi kie, jadi jelema teu hideung. Sok sieun ngamuk we, ngaruksa kana paparabotan. Kudu dibawetkeun onaman mah kuriak tuluy ngamung. Cing kumaha tuh Asep? Ibu Maemunah naros ka Cep Jamil putrana. Bari manahna ngaros hariwang ingis Nyi Sunarti terus ngamung. Harita para mitra Cep Jamil anggur ngahuleng. Anjeuna ngaros bingung kumaha pipetaeun. Geus aing sakadar sih. Si mah juga juring si karorongkong. Eh, itu rorongkong nini-nini. Hai, sa juri ka. Asa bujur neneng tak kumaneh palencrong. Si Haji eraeun ieu ning urang kumarot ningali neneng si Haji. Ji, hayang ka neneng? Ke atuhnya tenang we, ka neneng geus budak beulanya. Nyi Sunarti bari nongengan ka Pa Haji Manan. Rok disingklak singklakeun Pa Haji Manan ngabalieur era parada. Hayu sia mah ngajalan teng di dieu. Imah-imah neneng meunang ngulik ka Asep. Buka ka era nampokeun ka neneng. Hayu sia nyingkan neneng marek pelesiran dupa kuda lumping. Tumpah bujur bajil, tumpah kuning bajil, cil tak kebang gocil, cabe hijau lada, sehala talata, sehala talata, itu juragan juri jadi, ya juragan juri. Nyi Sunarti muringis terus ngajeri tarik naker, deg-deg lompat di keluar, di kamar ampir-ampiran rek ngarumpak Ibu Haji Maemunah. Hadena ku Pa Haji Manan dikenyang ka sisi berai panto hareup dibuka. Datang kaburuan Nyi Sunarti igel-igelan bari mecoblak sagala dicaritakeun. Sakapeung cikikik seuri, sakapeung ceurik ngadingdiu. Terus lolong seran diburuan, pareng harita aya tilu urang lalaki nu keur ngarona. Manehna ngadengieun aya nu ngajerit. Barang tepi kaburuan bumi Pa Haji Manan regrona eureun ting palencrong. Ningalikeun kana polahna Nyi Sunarti nu keur lolong seran bari ceuri. La ilaha illallah. Saha teu teh euy nu ceurik lolong seran diburuan Pa Haji? Cik saurang rona nanyakeun ka baturna. Pokna saurang nemalan teuing atuh teh dipati siri kana rupana euy. Tapi teu geuning Pa Haji jeung Cep Jamil alaya keur tinggal rantang di teras. Cing tanyakeun atinya ka Pa Haji euy. Pa Haji, saha nu nangis teh Pa Haji? Tanya rona bari geger rewekan.
acan oge pahajimanan ngawal renyi Sunarti nuker cerik bari lolong seran teh ngorejat dangtu. Gilak malik tul nyerilik muda grona ngawak-wak karita teh paramitra. Ningka siya gelo. Najis gila imar di persoko sakutiluan. Cuk saing gelo siya. Tu si Kadarsi tukang rebut talaki batur mah nu owah mah. Jadi jurig siya ge. Ih, najis teh ngaima. Kudu ngasuh anak siya mah. Kegelaanan siya Kadarsi. Tapi ketang daek siya aing ngasuh anak siya di gaji sabaraha. Sok siya mun namun aing di gaji gede mah teu naon. Ih, si Kadarsi aing mah. Si Kadarsi. Si kan tukangeun sieun ke si ICT. Sunarti tutunyuk bari unur-unuran cirihia tukangin rona yang seri. Awe seri ciciri hilan di barung ku anjing babau lambat naker. Gila kerona nutiluan bareng pada ngaliuk ana breh dina dahan tangka manalika. Aya awe bete di kutang-kutang acan cumbuuk ngawig-wig. Nari ringkiwit jima si horeng jurig nanyi kadar si tayalian kuntilanak teh. Serenge-serenge seri bari gegetret kana buuk. Atu punggung we rona nutiluan sarinun terus tinggaruak beriting balecir. Aja kunti! Aja kunti! Kitu ting corogo kerona terus ting alabre. Kalayang kunti ngalayang cere napak kana tanuk ngajega hari kunyi Sunarti. Ciri hil kunti siri bari gegetre. si Kadarsi. Si Kadarsi gelo di tataranya. Mau siya buka tataranya segala. Ih, siya ngarik itu udahnya. Lerak nyana lalaki. Cek ni Sunarti. Dasar para mitra geus jadi jelema owa. Manehna nagodon seserian bari acreg-acregan. Harita Cep Jamil sareng Pa Haji Manan Ramana ngaros kaget campur jeung sieun. Ningali aya makhluk sarupa kitu. Leungit wujud manusia ngajanggelek jadi rorongkong. Ciri hilu rorongkong siri bari unggang inung nganeukeutan ni Sunarti. Nihil deh harita para mitra anu nyirihil siri bari nyarita deui. Wayahna Sunarti kudu milu ayeuna hayung Sunarti hayung urang balik deui jeung kami. Siang gelo sia jurig, buri gelo sia bawa hayang. Sanggup dulu aing mah sanggup. Pek sia dibejakeun ka Asep. Ka Asep teh atuh sia. Ih, si bedul sia. Untu sia tulang ngungku nyerenge. Ih, sia mah tara digosok gigi untuna. Ceuknya Sunarti sedang rorongkong terus nyamperkeun leungeun di kupat kapit kasih si kagigit. Gado atok-atokan gerem-gerem rorongkong ngagerem bari robah deui jirim jadi makhluk nuluy pikasieun. Panon bolotot irung pomek letah di lelel meni panjang. Serenge-serenge makhluk teh sarangan serenge katembong huntuna bodas jeung aya sihung. Jebung kumung leungeunna dikaluhurkeun. Sigarek ngaranggung cerit Nyi Sunarti ngajerit sabab dirontok ku juri. Harita buuk Nyi Sunarti dicenggut para mitra. Sirah ngadang ngakep burung Nyi Sunarti dikerekem. Cerit Nyi Sunarti ngejejeritan bari leungeun duanana ngaleper. Pa Haji Manan jeung Cep Jamil kitu Ibu Maimuna nu harita kaluar teh ngarasa ruas campur paur. Ningali Sunarti dikerekem beuheungna buria-buria getih tina beuheung Nyi Sunarti meni bubulialan. Sedeng juri nu ngarekem terus ngagereb. Bru Nyi Sunarti rubuh terus ka karejetan sakara. Kilap juri malik merong tanu kereting jarantang dina teras. Jerit Ibu Haji Maimunah ngajerit terus ka pidara. Sabab baluas ningali makhluk nu sungut napinu ku getih. Puguh Pa Haji Manan sareng Cep Jamil asa tagibur. Sakiceup makhluk anu tos ngarekem Nyi Sunarti teh ngiles. Eueuh tapak-tapak na acan. Regenyeng Ibu Maimunah diparangku para mitra ku Pa Haji Manan jeung Cep Jamil. Micana kalembet sedeng Nyi Sunarti mah. Mungkin kekerjutan keneh teu ditolih, malah ngagulang gaper. Ibu Maimunah teu emut-emut kapidara. Sirilik harita biasmi nyamperkeun sarta nanya ka Cep Jamil bari rawah riwi. Ya Allah, Aden. Kunaon tuang ibu teh Aden? Kunaon harti Aden? Mangeus Asmi montong jeung ceurik sagala. Pang nyokotkeun cai herang ngangguran, saurang Mama Haji Manan. Sirilik biasmi ka kamar makan nyokot cai tiis tina kendi di wadahan kana gelas jangkung. Waktu biasmi keur nyician cai ujug-ujug salengseng ka ambeu bau minyak seungit meni melebar angin-anginan. Atuh biasmi ungas ingus bari kaget sabab ngambeu minyak seungit di kamar makan. Huleng biasmi sawatara jongjongan mangahuleng bari nyenyekal gelas dieusi ku cai heran. Keur kitu geuwur-geuwur sora numani.
samalah karimi sora ember tinggolombrang. Si horeng pahajimanan ge ngadangun sora ember di kamar mani tinggolombrang. Bu, eta si Asmi. Nakeur naon heula cenah ngadon ngalelep palang siang nyokot cai di kamar mani, Asep. Eta geuning kadenge, kuama sora ember tinggolombrang. Cing teang ka ditu Asep bising mawa cai di kamar mani. Saur pahajimanan timuruna mah. Lanjang na nyokot cai di kamar mani. Giding Cep Jamil ngagiding barang aret kasampak di Asmi keur ngajajentul di kamar makan barinya nyekel gelas. Asmi, mana cai teh kuhararesa nakernya? Hari itu saan di kamar mani? Sadan keur mani? Tanya Cep Jamil. Manehna ngarasa kaget sabab meni atra karimu. Sora nukir mani. Jinep di Asmi ngaliuk semunu rewas. Ya Allah aden, duka saha jaran teu katingal lain lebet ka jaman. Moal mamah kitu. Kemal bi Asmi radakeun. Mamanaon sidik mamah nunggu-nunggu bi Asmi? Nah saha atunya aden? Lain saha-saha heug tempoa ditu. Cep-cep Jamil sirlik bi Asmi harita nyirilik. Bari mamawa gelas dieusi ku cai herang. Berai kampan to kamar mani dibuka serta bi Asmi ngelot. Tapi di kamar mani sasaha samalah cesora cai geguguran gejempe. Hari tateh silulit bi Asmi nyampurkin kacep Jamil bari bebeja. Alah, berincai sasaha di kamar mani ke aden. Nang name meni atra naker ku bibi ka kuping soranu siram. Meni geguguran cai na oge. Ya Allah aden, ia bulu punduk bibi meni muriding kieu. Yeay! Bau naon itu aden? Di Asmi bibiri gidigan. Sedang kejap Jamil maharita teh para mitra tenemalan. Malah gancang kapatengahan dui. Sabab maneh nage ngarasa keung jeng bulu punduk tingkuriri. Atu bi Asmi setengah lumpat di kamar makan kapatengahan. Song mikin cai ka pahajimanan kalayan harita kene. Pahajimanan ngajian cai sabrot masta ka ibu haji Maimunah dibura. Nyah bentak teras netip ka pahajimanan. Waktos nasib di para mitra.